fasilitas kermudab darajat leluhur di babari kedua kurang ke 30 lain kufan iya teh ka unggulan nya nepi ka jadi wali ja nya diamalkeun ilmu kitu ayeuna urang tinggal hayang jadi naon yeuh mengpeung kolot aya keneh ya hayang resiko hayang masantren ka mana dibiayaan ku kitu urang teh genah nyawa usaha mah engke geus beres amun keukeuh teuing mah kitu hayang nurunkeun derajat tina ulama jadi bos hayang keun dipaneuri dipaneuri engke kitu ha tong ti ayeuna tahun alay 22 tahun coba ayeuna bere waktu nepi ka kawin kudu aya limit waktu kawin teh jang itu waktu nah, kawin teh kudu 30 tahun lalaki mah tong awal-awal teuing mah eta jang kena kaduung mun urang hayang ngaji ieu teh hese tong awal teh cok limit tanya nawi sayang nikah we do nomor 20 gitu. Ya siapa yang jelas? Ari kahayang mah wajar, bener. Kalau mah gitu mah normal. Ari gitu mah ya kalau nyaritakeun kahayang nya. Urang mah kudu nyaritakeun ceuk. Tuh, itu tuh nya. Kumaha urang teh ngejar target teh gitu. Tah ieu target mah kakejar. Lamun aya jomblo bae nikah. Wah, kuti al ilmu bifah bisa hidayah apa nggak siapa ya mah ilmu teh bisa prok tuh potong dipotong ke kunaon kedua pingping aweme putus kedua pingping aweme mah ilmu hese nyambung ke nana deh gus gitu komo gus boga anak kapaksa orang teh dituntut ku pamajikan dituntut ku anak kudu kitu kudu kieu nya atuh urang teh tulus deui rek mo tolaah ya gitu kan gitu atur ka ditu cek pamajikan tadi teh jam asuh jeung sabang sana ah gitu nya tah eta Mang Ucu tu ah gitu dicana ka ahli tulangnya teu nyambung deui teu nyambung deui gitu teu bisa nyambung deui gitu tah gitu jang ya sama kamikiran awal sabab kotor dina ati teh di mana pikiran kotor itu bisa bakal hese jadi urang teh ngaruksak ati sorangan urang keneh diruksak ati jadi hafalan jadi ngaco aing teh jadi error pemahaman jadi error nah aya leuwih doa jadi teu diijabah mun urang tadina diijabah mun ati ka kitu kiruh kitu jadi teu diijabah ya kudu bersih atuh antara urang jeung Allah ati teh kudu bersih kitu cahaya ilmu teh leungit ilmu mungkin benang ngan cahaya na leungit nah sabab apa geus dosa dina atina aya tempat ilmu Allah dina naon dina ati gitu kan Allah moanya ati anu tinuh ku najis itu dina ati na moan simpun atuh da ilmu mah barang wah pang agung-agung na pang suci-suci nah hafalan mah mungkin bisa ngan rahasia ilmuna cahayana moal aya ciga hape fungsi we HP naon Samsung Note gitu kan sekian ah ajeun deui ah itu fungsi mah gitu kulihat dulu tuh masih gak gitu kuotaan kuotaan tak gitu jang ilmu teh nya da lain hafalan lain bisa ngomong lain bisa belajar ilmu bisa ngomong ada yang nyaho lain bisa ngomong ilmu teh lain bisa ngomong ingat sebut ilmu teh hidayah ti Allah tuh urang bisa nuturkeun hidayah Allah bisa bener-bener. Tapi ka urang teh dipikir ridho ku Allah, dipikir ridho ku Allah kitu we rek ngomong rek henteu eta mah. Ha? Para wali loba mah jempe. Eta teh wali nu jempe teh. Aya Nabi Khidir ka kuping ceramahna teh. Henteu nya. Ha kitu. Ha geuningan. Pangkat anu aragung teh kitu geuningan kitu. Tah kitu. Hartos geus kitu, ujang geus beres kitu, boga darajat eta udah mumpung. Tak kudu mikir kitu kieu, urang teh kudu mikir aing mumpung kolot aya keneh. Geus maot mah wallahu a'lam. Mumpung ku Allah Taala dibabarikeun rejeki. Ya. Batur mah ieu hayang masantren teh oseh-osehan. Hayang masantren teh tingali ku urang batur. Hayang masantren keun budak da teu boga duit. Urang hayang ka mana rek hayaman? Erek kemana atau orang ayam masantren?
ku Allah dibabarikeun, ku urang teh digabruk ya anugerah ti Allah kalaka di hare-harekeun ka mana we urang teh neangan ecek-ecek neangan uhargaan dina hirup teh tah kitu apan urang teh beureun ka asup kupur nikmat eta teh lain fasilitas keur mudab darajat nu luhur dibabarikeun ku Allah ku urang teh digabruk lain kufur nikmat eta teh teh urang teh siga anu ah gusti teh hayang abdi mah siga nu kitu abdi mah hayang jadi ieu we hayangnya obujur hayam abdi mah kitu hayang kitu anu mah nyanya obujur hayam kitu artin teh jang ha teh sakitu ieu mah teh geus sakitu eueuh terlambat ya karang 20 eueuh eh mare ne wae 50 tahun apa dina kitab sih dengan apa aranya ge Imam Pudel bin Iyad di pantas sepuh masantren teh Imam Pudel bin Iyad anu jadi wali tepat Raja Garong eta teh tadi na oge Raja Garong bayangkeun Imam Pudel bin Iyad teh kitu geus kitu mah anyana tobat langsung ngaos tang geus diinyakeun teh ngajina teh kitu Sunan Kalijaga di urang mah loba contohna Sunan Kalijaga Raja Garong gitu. Tapi kan jadi wali tapi kan sajajar. Padahal Sunan Kalijaga teh sanes. Sanes Habib Sunan Kalijaga mah. Sanes. Sanes da urang-urang Sunan Kalijaga mah. Ka Raja Garong tadina oge. Preman raja. Mun tadina ge bade ngabegal para wali songo nuju menyebarkan agama, menyebarkan Islam ke kampung-kampung. Itu pegat banyak nana jeng rombongan nana bagus dipegat teh gitu dekat kabeh barang-barang itu kabeh nana salah serius di wali semua teh sasauran kak anjir nana tadi anjir teh hayang nau kayak itu kabeh barang-barang kadi aku sama itu pira irma keluargaan ku malamun itu tuh cerita teh dibandingkan jeng etak bari nunjuk karena tanggal kawung jang cerita teh tanggal kawung jadi emas kabeh di tekeni jadi mas murni tina daun nepi kana akar eta tangkal kawung jadi mas murni ah tu sararean ningalian emas us hidayah kana ati ieu jelema lain jelema samanya juga ieu jelema boga ilmu siga kieu poharana heuh aing naon atuh aing hayang nu kieu kitu pikiran teh pan tungtungna teh ieu teh hayang emas teh hayang hayang ilmuna boga brek aing mah kapayuneun para wali songo nangis sadayana kitu sejak bertobat sejak hoyong ngiring lebet-lebet Islam hari kakene ajeng weh ngiring ajeng weh dididik ku para salah sawias wali songo anyana teh nyaung-nyaung di sisi kali disebut kali jogo teh eta jadi jogo kali ngajagaan walungan itu didinya kan kebak sawi tirakat teng ngawasna teh didinya di sisi cai ngawasna teh dina nyaung-nyaung didinya gitu. Bari puasa, bari tirakat, tambah dirinya, wirid, segala rupa, jadi tilami. Eta nepi ka jadi sajajar jeung sare sih. Padahal Raja Garong, urang mah teu kungsi jadi Raja Garong. Paling telat aya nu usul nikah sabaraha tahun paling telat? 70. 30 tahunan, bapak mah ka Edis kitu. Ka Edis aya mah pek aya ka mana, Mang Pamungkeun. Aya na cing, aya na rempek rek kumaha. Itu ngucu ayah proses ereksi na keluar negeri deui ayah jadi mohon baru dak oge sadayana kitu bergantian apa nyepong pondok ayah sok bergantian kitu nampan lumpeun jadi belum tak belum tahun ya Pak kitu ini bat kelu Sayyidina Ali sareng boleh 7 tahun saha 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 ieu tah ieu berarti malang saha anu saha anu nikah teh saha 20 tahun Sayyidina Ali sareng saha saha ieu tah saha sahabat saha eta teh saha gitu kan eta teh sahabat Rasul anu diaping ku saha ku Rasul beurang jeung peuting anu ti Ali keneh ge tos jadi wali apa Sayyidina Ibnu Abbas oge okay, dina usia 10 tahun teh tos jadi ahli takwil Quran lain. Hah? Ai Sayyidina Ali saha pan eta teh kapira ka junjunan dikukut ku junjunan ti murang kali keneh geus jadi wali ti pemuda keneh kitu. Yeuna mah ceuh 20 tahun geus jadi wali. Matak saha ieu gitu.
bujang atau saha itu gitu. Kade bisa disaruakeun. Joni ngali umurna wungkul sarua teh jadi ngarewet ka jeung sajena kade gitu. Ha, takit aing jadi wali henteu, jadi ulama henteu. Eh, jadi ahli terus jadi ulama, terus jadi wali. Timurang kali kene dina ahli. Apa nepi ka Raja Ammar Amiri taluk teh ku sidina ahli teh naon nuju susah sabaraha? Kan samaha gitu murah kali kene anjeunna na kitu harita. Ke beusi gitu ilegeun pan ku anjeunna gada beusi atuh dikongkorongkeun ka Raja Ammar Al-Amiri. Oh, eta teh jadi wali eta teh jang. Yo yang sama kudu tiasa nilapkeun na beusi. Tah gitu minimal mah kitu. Wali nilapkeun na beusi. Kalau tak kitu 20 tahun jadi. Gada beusi gitu. Ya. Gitu. Ulah nu akan ningali kana keterangan, ya. Keterangan ki apa na keterangan cenah para salaf-salaf saleh mati baru da keneh, ya. Lamun aya katingali aya bogoh ka awewe ulah sinadora kaheula teh langsung brak ketikahkeun. Ya. Aranjeunna mah dina lingkungan kawalian. Dina apingan nu jadi ibu rama kabeh wali. Dulur-dulurna wali, pamana wali, nah sobatna wali, kabeh lingkunganana, ya. Kitu mah rek kawin 18 tahun oge da kajaga terus atuh. Dan da hari-harina aya dina ilmu. Eta mah geus dunia ilmu we. Hari-hari ilmu we, ilmu amal. Teu hariwa. Da eta mah lingkunganana kitu, aya urang lingkunganana panjeung hayam. Hah? Lingkunganana jeung naon jeung TV? Lingkunganana jeung naon apa jeung kitu ngobrol ulin ka ditu ka dieu hanteum kitu jalan-jalan ka ditu ka dieu kitu leh. Tah urang teh lamun erek ngiaskeun teh kudu dina sababaraha sisi kabeh sisi pan urang ngaji bab kias. Nah bab kias ukur umur salah atuh ge teu salah ngiaskeun teh kitu. Ah salah-salah salah itu mah jang ngantinya teh mah tanyaun bab biasa nyopot hiji we wungkul teu ningali tina sisi-sisi lain tingali atuh sisi-sisi nu sejena pantes urang disarupakeun ka dinya henteu sehingga hukum nu kena ka ditu disaruakeun jeung hukum nu kena ka urang ayeuna urang rek neangan istinbat hukum kumaha hukum anu bakal kena ka urang ketika urang rek nyarupakeun tinggal heula tina berbagai sisi ulah tina satu sisi. Oke, lamun tina satu sisi jadi kiasna kias syaitoni. Kias syaitoni yang gena, kias setan gena. Gitu. Nabi Adam jeung abdi teh da. Nabi Adam dijieun dina seuneu langkung saya abdi Gusti. Abdi moal sujud kana Nabi Adam. Gitu, eta teh kias naon? Kias iblisiah kitu tinggal. Kias iblisiah. Nah. Lartos henteu. Tah kitu. Jang, waduh, masya Allah, Kiai Haji Ihsan. Oh, main. Mantap. Tahu jang kan itu? Muhammad Wasi Abdul Basit. Ya. Waduh, Kiai Haji Wasi Abdul Basit, masya Allah. Dengan beraku, nak orang terhayang. Lain yang dipuji ku jelema. Ada orang mengaji. Orang mah yang darajat dulu, orang di munggu Allah. Gitu. Nak orang terpercaya ke pangeran. Namun orang nyekel ilmu pangeran, ngamalkan ilmu pangeran, nyebarkan ilmu pangeran, mual kurang rezeki, mual kurang kemuliaan, mual kurang anugerah, mual di dunia di akhirat ya. Sejarah hirup ya teh, jadi sejarah hirup jadi tukang naon di dunia teh. Tah kitu. Anu jadi hariwang mah bapa teh lain eta ketika ku Allah di kesempatan, keleluasaan, kagampangan kitu keur ngohon tah darajat luhur teu digabung. Eta teh kasup kana kufur nikmat. Itu geus heureuh nya, ayeuna mah stop eh ulahanan nya. Itu awewe nu dipika bogoh ku urang ayeuna teh engke teh balatak yang euy. Balatak tos ieu. Ku sabab jelema mah aya bogoh meungkeut kana bogoh ka jenting goreng patut. Gitu kan? Tapi lamun geus eueuh mah bogoh na kitu kan kakarak caang alam dunya teh. Jadi loba ieu geus. Jadi loba itu lu pantes jadi gitu ayo nama asa eta paling the first dan the best gitu kan eta we ah bau
awak.